Mangklok pada aya pemain anyar sanes gitu ngentos ahi putrosnya pada keluar sanes di Persib juga tuh ayeuna juk keluar juk juk pada keluar mah lim Jang Eli gak sanes ninggalkeun abi aya Jang Eli teu Mangklok pang bebenyokeun juk gampang tad emang reka mana Ustad bade mulang ka Cikalong budak bager ayeuna ulang tahun kedap mang asa teu ulang tahun ayosa kajeun ulang tahun Gusti eta bolu meni ageng saur Ustad Abdul Somad ulang tahun teh haram lamaran maneh kumaha mang tong didahar atuh eta haram daripada mubazir we mun nepi ka puas sok mana deukeun cik kieu jiga ti kotok nih geuleuh aduh Mangklok ieu mah nyaan ti kotok meni bau tapi amis teu enak Mangklok hehehe aku suka ti kotok haneut ti koplok hampura babotoh Ustad pamit maafkan ana Jang Eli bye bye. Mang BH, bagaimana menurut Anda kepemimpinan wasit hari ini? Aing anjing cek sia kumaha Mang. Anjing mending mantau buru lah. Tarima ahi putros. Aduh eta astagfirullah. Aduh zalim wasit untuk penalti teh. Piriwi penalti cemuan. Kepis ya Ustad cemuan. Wari deui lain najongna. Montong atuh Mang Utom kali sewang aingen. Dedeyen Mang Utom mah geus dibere penalti teh. Awak maneh. Tom tong kitu-kitu atuh isin ngoblok. Ngali atuh aing spesialis penalti di Persib mah. Kaleme najongna kieu tah. Naon? Dele najong nanti kudu tarik ngajungkel kiperna ge udah asupkeun tong penalti wae Akhi Putros asup ka dieu ajib Bang Bandos asupkeun Mang Jung asup we oh iya Ustad umpan kana syukron Mang Uci rampi Bandos astagfirullah Allahu akbar meni nyeri pelanggaran si wasit kartu kuning ada sia cokor si Ustad dipantek tidak aku tuh kartu naon ngarariung Mang PH pake THR sanes cuma ada sia cager wasit terus saya aku THR pokoknya Mang BH ke perawatan eta teh asen RSJ lin mun rawat jalan nah pantes aji kirak asup pildun alhamdulillah punten Pak Ustad Allahu akbar Kasih Juli kira-kira nyaduk harapan Ustad pokoknya Mamang Persib juara tahun ayeuna kita gara-gara aya urangan izin Mang Utom Persib 3 kali juara aya urang 3 anana izin Mangklok eta Mang Utom kunaon nepi ka ngahulang tarik wah ngahulangnya lelagra metuk meureun saya mah aya metuk naonnya bahasa Indonesiana Mangklok ya anjing jadi kepikiran heunya euy naonnya rametuk berasal dari kata rame dan tuk astagfirullah biar gawe mikiran nomor tuh tapi huuhnya naonnya orang itu ya ho ya pernah kepikiran tuh Mang Dayat coba dipikirkan secara logistik Mang Dayat secara logika kan logika maksudnya dasar ustad goblok ngabodor we logistik mah tuh kahakanan tan astagfirullah maafnya Mang Utom bawakan ke orang Bandung jadi luar benjol anyol meren ieu ustad goblok eta Mang Utom Jang Putros emang waji dari ya buru darang dari ya buru enggak waji kalau resan aja salatri mana anu lain aja cendongkap sadayana waji tadi ti payunnya enggak jang asup kuat salatri makanya sakahayang hanya ke Mamang BH nah makin nurut ke Jang Eli-nya kuat kata jadi meli seblak jadina meli kue pukis hehe aku tak apa kan pamajikan Mamang BH teh adina indungna Jang Eli atau meureun pamajikan Mamang BH teh bibina Jang Eli meureunnya gitu pantesan nurut atuh goblok apaan sini laporkan meren astagfirullah saking kereri itu eta teh namina gibah dosa teh naon Ustaz dosa teh modal teu karasa usiat ngaranna tuh geura ieu Ustaz teh goblok dengekeun lain goblok jadi dosa teh ibarat busiat kotoran yang harus dibersihkan dengan air sedangkan dosa dibersihkan dengan bertobat oke tau latihan kieu teh nyeri bool main serius poin-poin kritis ya ayeuna hareureui mah ku aing digelepokan sia goblok lawan mana ayeuna tuh lawan Arema oh lawan goreng pisang aroma eta mah Ustaz ieu mah apa mulai tad gelepok ku aing serius parisato serius mah geus bubar Mang Utom lucu bangsat Mang Utom galak ih ganying us atos nu hareureuy nyariosna tong kalasap asup acun Allahu akbar teu beunang eta jaragaan si Ai atuh ih goblok bersang ngajagaan teu udah ku aing ai kamarana ieu nu ngajagaan wah kong anjing kata bakong cehai lepas bangsat ketepan tiluan dedinya jika tu barawa aku sia anu geus puguh aing mah wagah lumpat ih
Numpat sakio ge aing mah beungat dada. Hai guys, welcome back to Mamang BH channel. Kita lagi latihan nih guys. Tapi dari tadi didatangi bobotoh meni abring-abringan guys. Lihat ada yang ngadurukan suaranya. Mas Adam, panon masih kabur sih anjing, ngewe jauh mah kabur. Dari kabur gitu, panona diudag heula atau ke dokter heula Mas Adam? Aing colok heula panon si anjing. Oroy masih ustad. Astagfirullah. Duh, lihat kene eta mah. Beurus ti urut dijenggut. Tempo gitu ya. Amaknya goreng patut, jungat jenggut kayak mama Facebook. Astagfirullahaladzim. Namun di tempat orang manya di Hanjawar. Begitu teh ngaranna teh pemain bola aliran Al Jenggutiah. Lucunya riaskeun sahanya. Kalimat terang. Nah hanya rias teh jarorok jembat jembut gitu. Jenggut kali lain jembut. Oh punten abdi lepat muping. Manawi teh jembut. Rupa-rupa we yang eli. Jual jembut. Bang anjing Makassar tumpak kapalnya. Emang ting naik Citylink, ting naik Lion Air. Korea main bok naik kapal teh deh. Astagfirullah Mang Babra 2002 genep masih kene mabok. Arem Mang Babra. Mabok kendaraan tad lain mabok kecubung. Astagfirullah ari segan deh mabok ciu. Ari mabok kendaraan mah teu haram. Ngan ukur hangruk suatu sakia meni asa hoyong gelut UFC sapertos Khabib. Kita jangan kayang teh. Asa teu kaharti ku otak bedog. Astagfirullah hayang Khabib Bahar hayang Khabib Rizik. Aing nyangeli McGregor ye. Urang jeung urang jeung eli. Wani mah sia. Naon Miro? Pantun sanes ka abi. Wani atuh ngurus ya geli. Miro getek. Angkana patuangan atuh ih. Kena dampal we. Ih ripuh. Lut jeung eli mah passionan. Sok daek Miro kena patuangan gerang getek jeung eli. Dok sia tikit-tikit. Geus rame. Pundungan.